Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Alhamdulillah ku kudroh irodah di Allah Subhanahu wa taala dina situasi kondisi anu makin dieu sanes makin sae pikeun ngalaksanakeun ibadah seueur pisan ujian cobaan rintangan sangkan urang tetep taat ka Allah Subhanahu wa taala. Eta margina simkuring mengacungkan jempol utamina ka bapak-bapak dina kondisi wayah kitu keur meujeuhna capek nya. Uih ti kebon, uih ti pasar, uih ti pasir. Tapi masih kene tiasa nyempetkeun waktos pikeun thalabul ilmi. Mudah-mudahan langkung barokah. Anu kaduana salut kanggo barudak anu tangtos yuswa sakieu teh keur resep mabar nya MLFF. Tapi masih kene aya waktos kanggo ngaos, masih kene aya waktos kanggo thalabul ilmi. Mudah-mudahan aranjeunna dipaparinan ka istiqomahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ieu watu iman ayeuna Indonesia nuju mengalami inflasi. Inflasi teh nyaeta kenaikan harga yang berturut-turut dan mempengaruhi beberapa sektor ekonomi. Aya sababaraha sabab timbulna inflasi teh. Jadi inflasi teh harga naik gitu, ringkesna mah. Di antawisna nyaeta nalika kenaikan bahan bakar anu janten tanaga pikeun kendaraan. Upami urang ngobrolna kudu kumaha jeung salah saha tangtos bakal rada rumit ngabahasna. Tapi anu ku urang tiasa dibahas ayeuna mah bagaimana menyikapi. Da ayeuna pami bapak sakulawargi protes di dangu mah kedah ngagunakeun lembaga itu protesna, kedah menggunakan ormas atau lembaga atau sebuah gerakan anu sistem jelas sareng terstruktur. Maka kanggo ayeuna simkuring bade ngabahas bagaimana menyikapi ketika situasi kondisi harga-harga naik disebut inflasi teh. Kumaha pandangan Islam ngeunaan inflasi ieu. Teu kakantun ngahaturkeun jazakumullah kasiron ka para ibu, para istri-istri solehah anu parantos nyayogikeun mangrupi-rupi gorengan sareng leupeut. Alhamdulillah kusim kuring karaosan sadayana kapapai. Lebet kana patuangan bapak-bapak, para pemuda, para remaja anu ayeuna thalabul ilmi sekedap deui salat Isya mangka janten tanagi kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan ka ibu-ibu anu nyayogian eta tuangeun teh kalebet cikopina nyabahnya nya kalebet cikopina sadayana kalebet caina oge kalebet tempatna sadayana nya. Mudah-mudahan janten catatan amal soleh dipayeunan Allah Subhanahu wa taala. Ieu watu iman upami disebat di dieu simkuring aya salapan cara diantawis cara kanggo menghadapi ketika harga-harga naik inflasi teh. Anu kahiji tetep yakin kana takdir Allah. Rasulullah SAW kantos nalika di Madinah di demo di tepangan ku para sahabat aranjeuna protes naha harga-harga naik kantos ngalaman. Tapi bagi kauninga saur pakar ekonomi Islam di zaman Rasul tidak pernah mengalami inflasi. Kenaikan harga sok saros dina hadis eta harga-harga naik.
tapi benten kasusna. Kumargi di zaman Rasul mah tidak ada mata uang. Hari eta cenah dinar dirham eta mah alat tukar, di barter. Upami dinar uang emas, dirham uang perak. Jadi mulai munculna aya inflasi teh nyaeta ketika perpindahan dinar dirham kepada uang kertas. Bahkan setelah can aya uang kertas aya nu disebat surat piutang. Jadi orang nyimpen di bank, Bapak ngalaman tiga gitu, nyimpen di bank emas, terus digentosan, tapi orang teh nyepengan kertas buktos orang teh gaduh emas di bank. Tanu dicagal teh kertas etana. Kampung orang kantos gitu soalnya di Indonesia, di dunia oke. Nah beki dia ical weh akhirnya kertas anu digunakan. Nah eta teh diantawi sababna ayana naik harga teh nyaeta peredaran uang kertas yang tidak seimbang dengan pertumbuhan ekonomi dan lain sebagainya. Nah, engke aya deui sabab ayana naik harga teh kumargi masyarakat gaduh anggapan kapayun bakal teras naik. Matak pom bensin pararinuhnya leres. Ngantai di kawit star dugikeun ka buntutna ngajajar sadayana. Mastakana aya di pom bensin, buntutna aya di bundaran Pangalengan. Ere bakat tingkung ngantai bade meser bahan bakar. Nah, hartosna aya oge pangaruh majengna harga teh kumargi masyarakat teh kasieun. Janten weh anu gaduh barang teh ngadamel deui, ditaekeun deui hargana naon? Ah geuning da masyarakat teh malah leser. Nah maka dina hal ieu catatan anu kahiji mayunan harga naik teh urang kedah iman kana takdir Allah. Nah ka Rasulullah ditepangan dina hadis eta harga-harga naik saur Rasul estu. Naik jeung turunna harga teh hak Allah. Allah nu nurunkeun harga, Allah nu naikeun harga. Nah perogi janten catatan harita mah anu tadi nilai tukar teh emas dan perak, dinar dan dirham. Ada ayeuna naon? Kertas, ayeuna mah artos teh. Jigah kieu Pak. Nyetak artos 2.000 sareng nyetak artos 20.000 biayana sami. Tapi nu benten naon? Nolna. Pami kapungkur emas nya emas dianggo kanggo meser sesuatu. Ketika misalnya hargana kurang tisa koinna dibelah da emas teh gitu. Nah maka engke aya peleburan dibentuk deui. Tapi ayeuna ketika uang kertas urang namutkeun artos 100.000 tahun 2000 mayar 2020 100.000 tahun 2000 sang 2020 sami teu? Benten. Meureun 100.000 tahun 2000 mah tiasa meser naon? Minyak sabaraha letereun 100.000 di tahun 2000. Sareng 100.000 ayeuna 2022. Sami benten nilaina. Benten. Tapi emas mah ti kapungkur sampai ka ayeuna nilaina sanes ngirangan teras nami. Nah itu diantara contoh sebab. Maka Rasulullah masihan catatan saat tadi ngandika nu nurunkeun harga Allah, nu naikeun harga Allah, jeung kaula miharep saur Rasul. Nalika kaula mayun ka Allah di akhirat, teu aya saurang oge anu ku kaula didolim. Jadi kenaikan dan penurunan harga itu pasti terjadi. Nu kedah janten catatan ulah sampai ka urang ngadolim batur. Dina icagale, dina bisnis gitu. Contoh, ketika orang bisnis ku naikna BBM teh pangaruh ieu kedah penyesuaian harga teu naon jadi awis.
Tapi lamun sagala rupa dikaitkeun kana BBM bari eueuh kaitanana ta eta di antara kadoliman teh. Nah cenah tara ka masjid BBM naik sok coba. Naon eta kaitanana? Contoh kitu nyobanya itu. Nah cenah ieu cenah jadi naik harga ieu BBM naik gitu. Padahal teh kaitan. Nah, maka sektor-sektor ekonomi anu aya kaitan jeung BBM teras naik wajar, tapi sektor-sektor anu teu aya kaitan jeung BBM naik tuluy ngilu naik itu yang harus jadi catatan. Anu kaduana dina menyikapi inflasi atanapi kenaikan harga teh nyaeta muhasabah. Naon muhasabah teh ngariksa diri. Saur Ibnu Qayyim al-Jauziyah muhasabah teh aya dua, Pak. Saacan midamel padamelan, saatos midamel padamelan. Muhasabah sateuacan midamel padamelan marios deui naon paniatan, anu kadua mampu atawa henteu. Engke muhasabah saatos midamel naon bentuk muhasabahna ngajaga kaikhlasan di antawisna. Contoh, Bapak bade umroh bade siap umroh. Nah, mun ayeuna siap umroh, dinten ieu enjing angkat gitu. Siap teu? Nah, maka ketika urang enjing bade mutuskeun umroh teh kudu muhasabah diri. Naon bentuk muhasabahna? Aya teu ongkosna. Kadituna kana naon? Terus pakaianana tos siap can. Tos terdaftar acan di Kemenag misalnya dan lain sebagainya teh bentuk muhasabah. Jadi ngukur kana niat naon paniatan nu kadua ngukur kana diri mampu atawa henteu. Maka ketika ayana kenaikan harga setiap bade ngalakuan perkara teh muhasabah. Ieu teh penting teh nya. Ieu teh perlu henteu. Nah kulantaran kan keur henteu stabil ekonomi. Lamun kamari saacan harga naik ngelap sapatu wae kudu beureum gitu. Ngelap sapatu ku ceceh anu beureum. Ieu cenah kanggo jajan tuh. Tukang parkir Pak di Pasian Soekarno Hatta. Tapi ketika kenaikan harga maka itu perlu diatur. Seperti Rasulullah SAW, kul wasrob walbas watasoddaq. Tuang, leueut, ngangoraksukan jeung sodakoh anjeun. Bigoiri sarofin wala makhilatin. Tong kaleulewihi ulah kopet teuing. Jadi kalalangkungan teuing ulah, padi teuing ulah. Nah, itu bentuk muhasabah di antawisna. Anu katilu menghadapi kenaikan harga teh dengan cara qanaah. Naon qanaah? Barudak naon qanaah? Qanaah teh narimakeun nu aya. Saeutik mahi loba nyesa. Saeutik mahi sedikit cukup. Loba nyesa banyak tersisa bisa nabung gitu. Qanaah dipentingkeun ketika menghadapi krisis ekonomi. Upami kamari barudak ya seueur ruang riung ngopi kitu nya ngobrolkeun teu pararugu mabar MLFF pan teh nganggo kuota. Tak aya bahan kapayun kuota bakal naik hargana. Nah naik. Nu tadi BBM naik. Nah maka kedah aya qanaah. Naon qanaah teh? Membatasi diri dengan apa yang ada dalam diri dan tidak memaksakan diri terhadap apa yang tidak ada. Jadi lamun saur sepuh mah henteu jamurang itu qanaah. Mengukur diri. Kan aya apa budak sakola pasian motor ku sepuhna di bensinan jang pul motor siap bah usian motor iya ukuran abah saminggu motor cukup siap 2 hari saya bensin di kumaha di eut dianggo jalan-jalan ke Cileunca pas ditaros kuramana nah cenah ieu 2 poe bensin geus dadas deui gabut cenah Pak
Abi cenah jalan-jalan ka Cileunca sareng rencangan cenah kumbagi nuju Gabut. Tang kemah barudak tong seueur teuing Gabut. Naon sedang inflasi. Jadi hal-hal yang tidak perlu ditekan. Kumargi sapertos ngagunakeun konsep Nabi Yusuf ketika anjeunna janten bendahara nagara. Ketika Allah masihan kemampuan ka Nabi Yusuf tiasa meramal mimpi. Anu mana raja ngimpen 7 sapi anu genut dihakan ku 7 sapi anu begang. Jadi sabalikna. Maka hartos nanti kan bakal aya 7 masa seueur tuangeun jeung 7 masa sesah tuangeun. Maka naon dilakukan ku Nabi Yusuf? Menyimpan, nabung gitu. Sapertos kieu. Upami di hiji masyarakat, sadayana masyarakat resep balanja. Tapi sakedik masyarakat anu resep nabung, kira-kira bakal kumaha? Resep balanja sadayana, sakedik anu resep nabung bakal kumaha? Bakal terus naik harga teh naha kulantaran nu balanjana seueur. Benten upami aya proses menabung. Assalamualaikum. Nah eta di antawisna mangka anu katilu menghadapi krisis ekonomi, harga-harga naik itu yang ketiga adalah dengan cara qanaah. Mulai membatasi diri hal-hal anu perlu peser. Hal anu tidak perlu terkedah di peser. Contoh, aya sepuh-sepuh resep meseran cocokan budak Hot Wheels. Kuninga Bapak Hot Wheels taroskeun ke Alpi. Jadi Hot Wheels teh cocokan mobilan anu diicalna di minimarket nu aya di urang anu terkenal, anu hargana teh aya 5 ribuan. Teu ayanya Hot Wheels mah ararawis. Nah, kumargi bahanna sarae. Gitu. Nah, maka ketika mengalami inflasi, hal-hal anu bersifat hiburan teh dikirangan bahkan diberhentikan terlebih dahulu. Sanes masalah orang aya jeung teu aya, tapi mendidik diri untuk lebih qanaah. Anu kaopat, cara menghadapi inflasi atanapi krisis ekonomi teh nyaeta memperhatikan hutang pihutang. Boh urang anu namut artos kabatur nuju krisis mah engal bayar. Atanapi urang bade namut kanu sanes nuju krisis mah ngemut heula 1000 kali lamun bade namut artos. Nu kahiji, ketika krisis urang gaduh sametan kanu sanes engal lunasan itu maksimal nanya minimalna bayarlah cicilan tepat pada waktunya. Nah, kulantaran artos mah memiliki nilai pada waktu-waktu tertentu dan tidak bernilai pada waktu-waktu tertentu. Contoh Pak, aya nu namutkeun artos ka Bapak. Dina jadwal pembayaran tanggal hiji. Saur anu gaduh artos, anu namutkeun ka Bapak. Aya cenah ke tanggal hiji insyaallah ti Bapak anu mayar. Lamun mayar abdi tiasa nyenak emak ka rumah sakit, ibuna teu damang. Nalika kaping hiji bapak teu mayar, kumaha tah kira-kira? Halo. Jadi kaping hiji dipriogikeunana artos teh, tapi teu aya teu mayar, kira-kira kumaha tah? Tah, nilai artos di kaping hiji sareng di kaping 2, kaping 3, kaping 4 sami teu? Benten da priogi lagi kamari kaping hiji. Nalika bapak torojo mayar kaping 2 teh nya mayarna mah ngan eta artos teh lebih bernilai di dinten kamari gitu. Nah, maka ketika mengalami krisis ekonomi, urang anu gaduh sametan kedah merhatoskeun cicilan kanu sanes teh maksimalna dilunasan, minimalna cicilah hutang itu tepat waktu. Nah, kumargi sararea nuju merugikeun artos gitu. Anu salajengna aspek anu kadua ayeuna mah urang anu bade namut kedah ngemut.
kumargi naon anu ditamut teh bilih teu acan tangtos urang tiasa mayar gitu. Jadi sakirana urang bari namut teh bener-bener kapaksa. Lamun teu namut, wah hese we pokona mah. Nah, baru kita pinjam. Tapi lamun tiasa kena disiasati, lebih baik jangan pinjam. Nah, kulantaran anu tadi. Bisa jadi naon nu ditamut kurang harita engke nilaina leuwih luhur. Contoh, aya hiji ustad ngajelaskeun kieu. Kapungkur akina sekitar tahun 70-an. Anjeunna bade ka haji. Haji harita biayana teh 100.000, Pak. 100.000 teh tos tiasa dugi ka haji sampai ka uih deui ka lemur. Ayeuna 100.000 tiasa ka haji. Ka haji deui nu tiasa. Nah, jaminanna teh nalika namut artos 100.000 kanggo haji teh tanah. Ieu cenah tanah jaminan digadekeun namut artos 100.000 bari ka haji. Uih ti haji teu waka dibayar sametan teh. Gitu. Sampai ka ngantunkeunana. Jadi tanah teu acan dicanak ku nu nampi gadean teh sametan teu acan dibayar. Sekitar tahun-tahun ayeuna eta kulawarga teh pembagian waris. Taras weh tanah teh bade dipaluruh ieu tanah nu saha. Oh cenah tanah si bapa anu aki urang baheula nginjem duit ka maneh 100.000. Kudu dibayar. Pas dibuka dina surat perjanjian bahwa membayarnya adalah dengan uang 100.000 lagi. Coba baheula boga hutang 100.000 bisa ka Arab. Dibayar ayeuna ku 100.000 deui bisa ka Arab. Nah, gitu. Tak eta pelajaran bahwa hutang itu harus segera dibayar. Nah, bisi nilaina robah. Bisi engke kaasup urang ngadolim batur. Maka sabisa-bisa lamun penting kita boleh berhutang. Kalau tidak penting jangan. Oge nalika urang gaduh sametan pami maksimalna dibayar, minimalna cicilan tepat pada waktunya. Pan Rasul mah sampai ka anu gaduh sametan teh henteu disolatan ku Rasul mah. Sok we cenah mangga anu sanes, kaula mah moal waka nyolatan sacan ieu aya nu manglunasankeun gitu. Sampai cek Nabi, jalma nu boga hutang deuk asup ka surga teh katahan heula saacan aya anu mangmayarkeun. Maka jalma nu gaduh sametan teh jadi kabagi dua. Anu kahiji aya anu ke ditagih di akhirat teu bisa mayar pahalana dipindahkeun kanu boga kanu baheula masihan ngeclok. Tapi nalika anjeunna salami di dunia teh berusaha untuk menyicil, maka Allah nu bakal ngalunaskeunana. Nah, uih deui kana tema urang ketika krisis ekonomi, hutang piutang itu harus menjadi perhatian. Sabriji tah opatnya ayeuna mah adan heula. Kantun 5 deui. Anu kahiji tadinya menghadapi inflasi, kenaikan harga teh iman kepada takdir Allah. Anu kadua muhasabah, introspeksi diri. Anu katilu qanaah, menerima apa yang ada. Anu kaopat memperhatikan hutang pihutang. Anu kalima ayeuna meningkatkan zakat infak sedekah. Margi kieu wa iman. Upami zakat infak sedekah lancar umat Islam, maka artos teh berputar di saha? Halo. Upami zakat infak sedekah umat Islam lancar, artos berputar di saha? Di urang di umat Islam. Matak naha seur ayat anu mencela sifat pelit. Kulantaran sifat pedit teh lain sekadar picilakeun di akhirat, di dunia ge bisa mengalami inflasi. Itu krisis ekonomi itu bisa diakibatkan di antarana pelitnya orang-orang kaya, dalam arti zakatna teu dugi ka fakir miskin, zakatna teu dugi kana fisabilillah, zakatna teu dugi kana aspek-aspek nu tos ditangtoskeun ku Allah jeung Rasulna. Upami infak sedekah nuju aya itu biasa.
Tapi infak sedekah nuju teu aya atapi urang oge wegah eta nu luar biasa. Bisa ngeureut-ngeuneun gitu. Jadi lamun gaduh sangu sapiring diinfakkeun satengahna. Ngan sapiring-piringna benten jeung infak sapiring gaduh biasa gudang bentennya nilaina gitu leres. Nah, ciga ayeuna infak ku minyak gorengna keur mahal eta teh luar biasa hebat. Lamun infak pertalite kumaha atau infak pertama? Siap. Kumaha bentuk infak? Jadi menginfakkan sesuatu ketika dalam kondisi sulit. Anu kagenep ieu sebagai bahan evaluasi ieu iman. Terus belajar memilih pemimpin di masa depan dengan cara yang tepat. Henteu bosen pan sepuh urang sok ngemutan nya banyak bab milih pamimpin ulah ninggal pameunteuna. Tapi nu ditinggal naonna? Tongongna. Nya kitu nya PRT nya milih pamimpin mah tong ditingali pameunteun, tapi ditinggal teh tongongna. Naon maksudna? Tinggal perilaku anjeunna anu kapengker sanes ditinggal janji anjeunna nu bade kapayun. Da janji mah atuh sararea tiasa janji. Jika saya terpilih kan gitunya. Saya akan begini begitu. Nah, aya anu ngalaksanakeun kana janjina teh aya anu ya kitu teh we gitu. Nah, maka memilih pemimpin itu melihat apa yang sudah dia lakukan ke belakang, bukan tentang apa yang dia programkan ke depan. Sanes mungkul eta. Di parios sok ka masjid tara saha guruna ngaosna di mana, pernah ngabohong henteu ka masyarakat. Kumaha rekam jejak kepemimpinanana. Kumaha kulawargana nutup orat atau henteu, marurang kalihna dididik atau henteu. Itu yang menjadi catatan gitu. Tah anu jadi miris di umat Islam khususna bangsa Indonesia secara umumna masih kabita milih pamimpin teh kunaon? Anu karaos, anu kahartos, tah matak pajar ieu kudu ditewak. Ngayakeun wae serangan Pak kumaha? Unggal-unggal serangan pajar jadi inflasi gitu. Nah, maka eta anu kagenep kedah langkung taliti dina milih pamimpin. Kumari kebijakan, keputusan teh ayana di pamimpin. Segudang ilmu hiji waktu mah eleh ku sagutret kakawasaan. Leres teu? Sagudang ilmu eleh ku tanda tangan hiji. Sanu tanda tangan penguasa. Gitu kata contoh gitu. Anu katujuh al-wala wal baro aspek ekonomi. Naon Bapak al-wala al baro teh? Al-wala teh loyalitas, kesetiaan. Al-baro teh berlepas diri. Tapi engke aya catatan-catatannya al-wala wal baro dina ekonomi mah. Contohna kieu sederhanana. Langkung mayunkeun balanja ka tatangga tibatan ka batur. Eta teh membantu pertumbuhan ekonomi. Keun atuh ari maya langkung awis sakedik mah wios. Ah cenah balanja di si euceum mah cenah leuwih mahal 1000 cenah dibandingkeun minimarket mah. Wios atuh komo lamun urang apalnya tatangga teh gaduh murang kali sakolaheun. Komo anjeunna teh ahli zakat infak sedekah berarti tina dagangna teh aya zakat bakal asup kana kas umat Islam. Komo urang terang anjeunna ahli masjid, urang terang anjeunna getol ibadah, wios lada langkung sakedik mah. Nah, dina hal ieu bakal langkung ngabantos kana pertumbuhan ekonomi. Naon? Lebih mengutamakan belanja ke tetangga dibandingkan kepada orang lain. Maka dina Islam mah Bapak balanja itu sakadar balanja tapi mencari pahala dari Allah. Ngan kadang kita sok dijadikeun modusnya leres. Cigah kieu Bapak wengi-wengi ka pangalengan. Aya budak cicing we kieu Pak. Dihareupeunna naon?
baskom pasti naon jagong ieu ditaro semua teh jang icalan naon jagong Pak tos aya nu ka icah teu acan sing horeng ngajawab gitu teh ka sadarea pan kanggo jalma nu iman karunya peseran gitu nya tah sok sanos bapak teh teresep kana jagong naon meser janten paniatan karunya pilih teh murang kali teh gaduh kamu jajan kan kitunya sakapeung mah nah itulah umat Islam sok sanaos anu tadi catatanana terkadang suka dimanfaatkan oleh segelintir orang kebaikan kita tapi tetap anu janten catatan teh sakapeung mah belanja teh bukan hanya karena butuh tapi urang teh dina raraga ngabantos batur di balanjaan ku urang contoh misalnya aya acara ya. Naon ahanip nikah di mana acarana Taman Langit ahanip nikah di Taman Langit ngulem jalmi 1000 kinten-kinten naon wae nu diperyogikeun daging sapi jang sate daging hayam jang suwir kentang jang mustopa patarosanana ahanip balanja bade ka saha ta eta nah dibanding-banding ya duh cenah lamun kanu di lembur mah cenah rada mahal aya cenah kenalan tapi di luar lembur rada murah sakedik tah eta teh kedah janten pertimbangan teh sok payunkeun heula dulur sorangan nah sok sanajan rada benten sakedik harga tapi di dinya urang teh menjaga kestabilitasan ekonomi minimal di lembur urang sorangan jadi balanja ka dulur sorangan ka tatangga itu teh bakal menjadikan ekonomi teh lebih mudah untuk tumbuh dan berkembang. So Pak, puntennya naon di antara sabab ayeuna umat Islam semakin terpuruk ekonomina. Urang teh dididik neangan harga anu pangmurahna. Mau disebutkeun aplikasi nama. Leres? Seolah-olah dilupakan untuk belanja kepada teman sendiri, kepada tetangga dan lain sebagainya. Tepikeun ka ibu-ibu mamawa kalkulator asup ka minimarket diukur kabeh mana nu pangmurahna. Nya. Gitu. Nah, padahal eta teh bisa menyebabkan krisis anu terus berkepanjangan. Jadi ketika impor langkung ageng tibatan ekspor, ketika ekspor langkung ageng tibatan impor itu. Jadi balanja ka batu langkung seueur tibatan urang ngical kanu sanes itu bahaya. Nah maka iwatu iman dina hal ieu peryogi urang aya kepedulian ekonomi di antaranya naon balanja ka tatanggi, balanja ka dulur, masihan orderan gitu. Itu sederhana sapertos kitu urang tiasa ngabangkitkeun ekonomi di lembur. Anu salajengna anu kadalapan menghindari perilaku al-mutaffifin. Barudak sanu apa al-mutaffifin? Apa surat al-mutaffifin? Bajar apa? Wailul lil mutaffifin. Sok lamun aya nu bisa maca al-mutaffifin ti ayat kahiji sampai ka terakhir di pasian hadiah ku adede. Sok. Aya cung dah, iya lo bating mabar ya ML jeung FF. Al-mutaffifin jadi teu poho deui. Siap Kak? Hilap deui padahal pernah apal apa gitu. Nah, ulah sampai ka urang menjadi generasi al-mutaffifin. Kumaha al-mutaffifin teh? Alladzina idaqtalu 'alan nas yastaufun wa idaqaluhum awazanuhum yukhsirun. Lamun ngajual ka batur sok ngurangan timbangan, lamun meuli ti batur hayang dileuwihan wae gitu. Itu bahaya. Maka didinya perlu ayana kejujuran tentang timbangan. Berat Pak siksaan neraka pikeun jalma-jalma anu teu jujur dina bab timbangan. Kedah aya kejujuran. Anu kasalapan cara menekan krisis dina aspek ekonomi Islam teh nyaeta menghindari riba.
Lamun urang namut artos teu ditangtoskeun ti awal kedah aya langkung riba sanes. Tapi lamun ti awal kedah katangtosan aya langkung, lamun telat didenda eta riba. Tah ti dieu saenyana mah sumber krisis ekonomi. Jadi engke teh nu beunghar beuki beunghar, nu miskin beuki miskin. Nginjem sate malikeun sapi, nginjem sate malikeun muning, nginjem sate malikeun domba. Kulantaran telat sadinten sabaraha leuwihna. Ayeuna iwatu iman di antara masalah di Indonesia naon? Pinjaman online. Sampai kayak kasus kieu, Pak. Dibayar tah pinjaman online teh kana rekening gitu nya. Tapi dina nominal teh teu ngurangan-ngurangan. Tapi ceceh lebat sok bade kumaha. Jadi ceceh urang teh lebat dibayarkeun tapi si nominal samatan urang teh teu ngurangan. Sampai aya penipuan cigah kitu. Ketika dikonfirmasi eta mah cenah bungana. Nah, jadi jangan mudah tergiur dengan program-program riba. Dina hal ieu urang peryogi ngembangkeun sistem-sistem ekonomi anu teu dicontohkeun ku Rasul tentang bagi hasil gitu. Pinjaman tanpa riba dan lain sebagainya. Sangka naon henteu sakadar berhasil tapi kedah barokah banyak. Da urang mah yakin bakal aya akhirat teh. Anu salajengna, anu terakhir membuka seluas-luasnya lapangan pekerjaan. Simkuring kantos ngalugikeun. Ketika Bapak ngagaduhan langkung dina harta, cobi berdayakeun para pemuda jeung generasi remaja anu aya di lingkungan urang. Abi sok nyontokeun kieu ning, Bapak teh tiasa da sebenarnya mah meser rokok jeung kopi nyalira ka warung teh. Tapi ngahaja we miwarang-murang kali saha gitu. Jang ka dieu. Aya naon, Pak? Pangmeulikeun rokok jeung kopinya ngaleos budak teh. Pas euih tah jang jajan. Itu akan menumbuhkan ekonomi lebih baik. Setiap orang spesialis budak tukang meuli rokok jeung kopi. Kayak spesialis budak tukang nganterkeun murang kali urang misalnya tapi spesialis budak tukang nyeuseut, spesialis budak tukang rumah wadah. Walaupun urang mampu tapi urang mengukur diri aya ieu langkungna rezeki teh. Urang berdayakeun we lingkungan sina pasian tugas anu tah itu teh bakal nyaimbangkeun kana ekonomi nu aya di lemur urang. Da engke ge moal ka mana zakat infak sedekahna kulantaran sararea peduli terhadap kehidupan orang lain. Nah bahayana ayeuna ketika aya konsep sagala hoyong kunyalira seringan-ringannya modal sebesar-besarnya untung, seringan-ringannya mencari tenaga lain, sekuat-kuatnya tenaga sendiri. Tah dina Islam mah urang teh dianjurkeun kanggo ngaberdayakeun anu sanes. Sanaos sakedik ewang tapi sadayana hirup. Soalna kieu engke bakal berefek kana stabilitas keamanan. Di antara jalmi anu sesah di wagel jalmi nu kumaha? Halo, jalmi nu sesah di wagel di antara jalmi nu kumaha? Jalmi nu lapar. Jalmi nu lapar itu bisa mendatangkan dosa dan kemaksiatan. Ku lapar-lapar teuing mah komo leungit keimanan, terus bisa jadi ngalakukeun kamaksiatan. Nah, maka di dieu kepedulian kita kepada orang lain bisa berefek. Urang jadi aman, gaduh motor di sisi jalan teh anu nyana. Kunci ngagantung hilap teh aman we nah kulantaran silihnya bukan hanya tentang aspek ibadah jeung muamalah kalebet kana ekonomi nah silih talingakeun gitu. Henteu ari masihan langsung mah tapi masihan sanes masihan laukna tapi masihan naon jejeurna masihan eupana itu yang penting. Nah justru iwatu iman ketika orang mung masihan laukna teu masihan jejeurna mah
Nu tadi masyarakat teras balanja tapi teu aya penghasilan akibatna krisis deui wae. Nah, ihwatu iman rahimakumullah eta salaku bubuka mangga bilih aya patarosan boh naon anu nuju dibahas atanapi materi anu sanesna, permasalahan anu sanesna. Mudah-mudahan pamitiasa kusim kuring diwalar, pami henteu nya moal diwalar. Tangtos engke dikaji deui naon anu janten patarosan ihwatu iman. Mudah-mudahan naon anu dirugikeun nambih-nambih kasemangetan kanggo urang sadayana mayunan krisis ekonomi teh kedah aya anu dibebenah dina diri urang oge aya kepedulian ka umat Islam anu sanesna. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.